Nyieun ager gula beureum. Nah, jadi caritana nyah barudak ieu hayang ka ager tapi hayang pake gulana gula beureum. Nyaho nyah barudak, ai pake gula beureum mah pan lumayan bae dak, he rada bae sehat kana awak ge. Laju ieu seperti biasanya dak, ai caina mah atuh 7 gelas dak, ai eta mah ukuran 2 bungkus tuh. Heuh, tidak lupa dak digolakeun heula, geus ngagolak kapan nya diwadahan tah kana ieu dak, kana loyang. Geus kieu pan dak diteundeun heula nya, ulah poho atuh jasena teuas heula karak tah nya. Geus teuas mah dak dipotonganna ge babari, padahal ieu dak nya ager warnana beureum atuh heuh, ku gula beureum mah pan kade jadina warna kieu doang coklat teh. Ngeun ai bagi aing mah dak ieu kurang amis nya jahe, aing mah pan geus tuman gula putih ieu, ai gula beureum mah emangna ge dak atuh heueuh meureun nya atuh jeung kasehatan ieu dak tuh. Biasa ku aing walaupun rada kurang amis dak ku aing nya dilewog-lewog tadi hakan heula atuh heuh jangeunah bae dak, ai ukuran bari jeung eueuh. Heueuh dak, ieu mah ai kahakanan picageureun nya teu pati ngeunah teh, lain kacara teu pisehateun teh, ngeunah bae.